المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah Al-Quran menyinggung perasaan. Masya Allah, asik jasa hayang aku jeung Al-Quranul Karim nubantak lamun urang nyaritakeun tentang Islam. Jika diperlukan urang di negara khilafah, jika diperlukan, andai kata henteu aya Imam Ghazali tampil di dalam kitab Ihya, tidak perlu mendirikan negara Islam. Negara mah kumaha bae silahkan, asal manusia anu ngicingan dia ka negara. Indonesia kebenaran mayoritas Islam, matak naon sih atuh ala kadar simbalan urang kabehan. Lantaran kukulapan geus dibahas di pengajian geus sakedeung deui, 7 bakal dirantai kabeh. Nu 7 bakal dirantai kakara genep kuari termasuk Anas. Tinggal hiji nu di kabupaten bakal 5 di kieu geus abdi ka ceuan 5 di kabupaten bakal tinggal nunggu waktu doang. Cenah kieu di bejaan lain bejaan melalui zikir. Tuh nu sakali juga nyaho bacangan. Wow, bakalna 7 genep hiji deui dirahasiakeun. Tenang kan. Kelulumpatan keneh buat kamu. Lulumpatan ke beunang bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah thariqah Islam. Urang lamun nyaritakeun Islam, puguh kitabna. Aya kitabna ngaranna kitab fikih. Kitab fikih teh ieu adalah jurusan syariat. Sasaranana adalah jasad atau zahir, bahkum bizahir. Sasaranana adalah jang sakadar jasad, ngararapi wudu, ngararapi salat, ngararapi haji secara zahir, ngararapi zakat secara zahir, ngararapi tatanan-tatanan kemanusiaan, tatanan-tatanan kehidupan geus diatur ku fikih. Ialah fikih kitabna ngaranna jurusan syariat. Sasaranana adalah jasad. Gelar nu ngalaksanakeunana adalah abid, pagaweanana ngaranna ibadah. Zikirna mun zikir hasan. Tingali dina azkiya, tingali dina Al-Nawawi, tingali dina berbagai-bagai kitab zikir-zikir, termasuk Syekh Nawawi Tanara nyieun tuntunan-tuntunan zikir. Didinyalah kelompok syariat. Lamun hirup kitu bae asana harese kiai. Lantaran lamun urang hirup bersyariat doang salat ambalaya. Allahu Akbar salat syariat mah. Lamun tukang karung ingat kana karung. Lamun dokter ingat kana suntikan sagede kieu dibebaskeun bae ku ieu. Lamun polisi ingat ka pringit bae. Lamun pemerintah ingat ka kongna bae. Selalu kitu bae teh syariat mah. Datang ka pae syariat mah kos kitu bae. Sebab hanya zahir doang. Lamun urang hidupna sakadar didinya doang ibadah, ieu masih keneh disangsikeun ke di akhirat. Ketika digiring di mahsyar, ia masih diragukan untuk masuk surga lantaran sholat dengan sakadar sholat zahir doang. Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku zuriat jeung turunanana. Padahal malamun urang ngabanggakeun turunan, kurang kumaha anak Kangjeng Nabi Nuh waktu cilaka bae. Turunan tinggal turunan cilaka bae. Deket jeung Rasul ulah jeung jauh, istri
istri Kanjeng Nabi Lut Silakaban paman Kanjeng Nabi urang Abu Jahal waktu kadaraka kafir kadaraka bae ulah dibanggakeun turunan ulah dibanggakeun ilmu sebab urang bangga ku ilmu naon bedana jeung himar mamawa kitab dibawa tinggal di bawah atuh aya teh dipake mah persis pas kitu bae kiai sejukudang ilmu teu dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaian nahu. Nah maka jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang naik wari mah yang nikmat ibadah mah coba ka thariqah nu kadua yakni aya di kelompok iman dirilah mulai urang ditata awak urang melalui silsilah mu'tabarah dituntun ku mursyid supaya jelas ibadah hendak menuju lain menuju sekupi ibadah teh lain menuju kana Fortuner ibadah teh lain menuju ka Lexus ibadah teh lain menuju ka Cadillac ibadah teh lain menuju tahta lain menuju harta ibadah teh hiji we hayang kapanggih jeung nyieun makhluk hayang kapanggih jeung nyieun dunia urang ngadenge solat teh aya nu ngadenge aya nu nyieun ieu mah lain ngadengkeun solat ngadengkeun nyieun solat ketika urang di dalam mata dibuka ka deuleu makhluk Allah moal hayang deuleu makhlukna ndek deuleu teh nyieun makhluk ketika deuleu gunung mung ka deuleu gunungna hayang ka deuleu teh nyieun gunungna ketika deuleu laut teh hayang deuleu laut lah sapira laut tapi hayang teh ka deuleu nyieun lautna ketika deuleu nyieun lah sapira nyieun ribet biasa ndek teh hayang deuleu nyieun lamun urang neuk ka kodikna ini jeung hati-hati bakal akur bae pada kolot-kolot keneh iyalah ngeurang teulis teh jore bakal akur bae nyieunna Allah leuleuh ngora leutik nu kolot bakal akur bae ciptaan Gusti Allah ketika urang geus kadinya neuleuh kebo ge sarua bae ieu ge barang ciptaan Allah neuleuh sapi ge sarua ciptaan Allah neuleuh reungit ciptaan Allah tak memandat nyemat kesambarangan lamun hayang boga perasaan seperti eta ilmu kudu aya penuntun teu bisa urang meuli kitab dibaca ku sorangan meuli buku tuntunan thariqah di toko buku toko kitab bila perlu di musir dibaca ku urang sorangan urang ngamalkeunana teu bisa silakan loba anu zikir bae diturkeun dina tuntunan thariqah menang sabulan 2 bulan ganti seorang dikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah barang dikir kaula nuti gunung kencana ayo naon meuli zikir bae kok zikir jadi kos kieu kok zikir jadi kos kieu ide salah sih ada aya anu tadina bermasyarakat begitu asup ka thariqah teu wauh jeung jelema lain golongan aing nya mah aing mah ahli zikir teu wauh jeung jelema ai ka pamajikan mah wauh bae ya butuh meureunang kadang-kadang ka tatangga lagi ka awewe mah wauh bae bloon kan zikir kos kitu gantung bisa ku aing teh iyalah zikir anu kos kadari itu sih hade mantap digelar zikir per tahun aya wasiat lamun para ahli thariqah per bulan per minggu tetapi minimal per tahun jangan nyambungkeun ruhani urang ka ahli ruhani para aulia Allah nomor kaduana supaya urang teh nyaho ulah sambarangan ilu thariqah geus aya di Kabupaten Tangerang ngembangkeun thariqah
sanajan aya sanadna deulah adab-adabanan. Sebab bertorikoh adalah menjurus ke arah kewalian. Allah mau ngangkat wali ke jelema nu bodoh. Kumaha tuh nu bodoh hayang bertorikoh nilu ka ahlina bae. Ngadal kuari tah urang di dieu ilmu zikir nyambungkeun rohani urang ka para aulia-aulia Allah. Lantaran bertorikoh mah sanggeus urang asup cepet na bae. Geus datang ke mana ya? Coba atuh, Pak. Baca. Kalau menyenangkan sih, boleh terus baik datang ke hiji. Coba. Coba gerak. Lantaran ulama sengaja datangkeun turunan Tuan Syekh tahun kamari bada haul singkuring sekeluarga jeung numerilus sebanyak 130 personil kadi itu ke Baghdad kapanggih jeung Syekh Khalid adi daripada Syekh Hafifuddin ziarah ke makam Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. masyaallah saya nyaritakeun bunga luar biasa. Terus kasih seri Siti Marupin Kuhi Abu Bakar Shibli, terus ziarah ke berbagai wali-wali nu aya di Baghdad yang Nekufah, Kanajab, kemudian singkuring terus ke Karbala, Iran, datang ke makom Imam Ghazali Hujatul Islam Tusi di Iran. Alhamdulillah kersani Gusti mun kamari kuring ka Baghdad mun ayeuna urang Baghdad dan luka dieu. Inilah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Geus bapak-bapak jeung ibu mah ka Baghdad henteu atuh. Wau jeung urang Baghdad henteu. Tinggal kuari we urang tingali. Tingali lain lalagaan ieu mah ieu. Kuari ke di jalan ngonci hese asup ka dieu. Coba berikan jalan di mana bae ayana, masuk sebelah mana bae supaya segera diberi jalan supaya cepat masuk ke lokasi. Nah, ieu mah keur carita urang carita toriko lantaran geus ditata melalui ruhan. Lamun awak mah butuh dahar, mata butuh keindahan-keindahan, ceuli butuh kemerduan-kemerduan, irung butuh aambean anu seunit, letah ngabutuhkeun muladat jeung ngeunah, tah ruhani geus sarua. Aya mata ruhani, aya ceuli ruhani, aya irung ruhani, aya sulut ruhani, aya hati ruhani. Diuruslah ku ahlina panjang leuwih lantaran nyaritakeun lelembutan-lelembutan. Digambar awak urang teh di dia aya latifatul qalbi, di dia aya latifatul ruh, di dia aya latifatul sir, di dia aya latifatul khafi, di dia aya latifatul akbar, di handap kaluhur latifatul nafas, seluruh awak tiluhur tepi ka handap latifatul qalb. Hiji-hijina latifah ngabogaan rahasia. Panjang dongengna na ieu mah aya jelema asup ka toriko dibimbing ku guruna. Naik jeung henteu na teh apan kudu dites heula. Wahai dua murid kaula, anjeun coba ibadah di leuweung. Salila 40 poe 40 penting. Engke kaula bakal neulah hasilna setelah anjeun pulang ti leuweung. Barenglah dua sosok manusia ibadah ka Gusti Allah. Dikersaakeun ku Gusti Allah di leuweung toa loba kutu jeung tuman. Awak piluh ku kutu, awak piluh ku tuman. Kamata-mata piluh ku tuman di dieu jeung kutu. Atuh luar biasa. Nu saurang mah nu saurang bubungrutan. Kieu bae. Menang sapoe, menang dua poe, menang tilu poe geus teu kuat. Wah, kajenna ieu mah teu moal bisa ibadah kos kieu mah. Langsung make sisir di sisiran. Kutu marurang. Baju dibuka dijibri-jibri. Seluruh kokotor-kokotor nu aya di awak
ibadah nyana tenang ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar, zikir, nikmat. Nusa urang deui mah diantepkeun. Kutu datang ka gimbal. Mata pinuh ku kutu, ceuli pinuh ku kutu. Datang ka di dieu ge kutu ieu teu dirobahkeun, diantepkeun. Cek babaturan Asia bisa ibadah gitu loh Pak Kutua kumain Mbak Asia di kamar itu Pak Kutua piceun khusus ibadah moal khusus ya ibadah Pak Kutua kos moal aing mah dek nuturkeun guru aing Mbak kutu tinggal kutu tuh mah tinggal tuh mah dek dirasakeun ku aing ngan saminggu menang 20 poe masyaallah nikmat jasa ibadah maka loba kutua nu mantap di pondok pesantren aku Allah di model bae eta dunia tidak ada datang aya bae eta eta di Subandi saya satu miliar eta tapi jadi itu kayak bae eta saya satu miliar di pondok pesantren salaf maka betul miliar menang saha eta tu miliar menang guruna ngadoa ya Allah ya Rabbi turunkan miliar salawat nu mandek aya nu kakarak saminggu urang masantren kiai kula dek balik pumbilau bodas balik ka eta betak cenah lah jadi wali nu kos kieu jadi RT ge moal ieu saking gadaul ngadoa guru mursyid guru tolong selalu ngadoa ulah ngeunah deui pondok pesantren Gusti coba datang ke tubuhna salawat mungkin deure kuburna saraya nu prakan dan keperakan moal lulus ya jadi santri lamun barang lulus jadi santri nah asal lulus buduk deui ayo menang 40 poe baralik datang ka guruna nu hiji mah cekas beungeutna tanya ke gurunya Aisyah iya dibersihan awak naon dalilna Kiai abdi nu ngabeunang moal teu ngabersihan awak lantaran teu tenang ibadah lamun aya kutuan carana kumaha disisiran ku kula dibersihan ku kula dipandian dengan eueuh kutu alhamdulillah kula ibadah bisa tentrem ka Gusti Allah sia tileun dagang ka dieu mani gimbal kieu kutu teu dipiceunan henteu kunaon mangka teu dipiceunan nikmat ibadah nikmat ibadah kutu nikmat ibadah nikmat jasa cek guru namanya make kutu sia nikmat ibadah ulah sok kitu guru sok ngalojokeun kula guru mah geus leuwih ti heula ngeunah nikmat ibadah ke hayang aya sakali deui kutu mani gimbal kieu di mana menang ibadahna Gusti abdi teh panmenang petunjuk ti Maha Guru cek Maha Guru teh lamun urang geus inget bae ka Khalik atuh pasrahkeun bae ka Khalik lantas ku abdi dipasrahkeun Gusti abdi teh teh aya hakikatna lantaran abdi teh wujud bainal adamain ketika wujud bainal adamain baheula engke eueuh kuari aya bobodohan berarti di satu imah di mana ayat ayat walagaan pasrahkeun ka pemilikna lamun abdi dipasrahkeun ka pemilikna atau kutu aya pemilikna sami-sami aya anu ngadamel abdi jeung ngadamel kutu eta keneh maha khalik Allah subhanahu wa taala ketika kutu ngegel ka kula asa digegel ku khalik ketika kutu naraya asa khalik naraya ketika kutu kabeh bareng ngegel kula Allah bebeun jasa ka kula sehingga terus bae kula zikir ka Gusti Allah maguna kalimatan teu kadeul kutu sama sekali boro-boro kutu kadeul diri kula ge aya adalah Allah subhanahu wa taala kitulah contoh jelema nu bertariqah ibadah teknis lain model urang
Urang mah ketika panas butuh kipas. Urang mah ngabutuhkeun jangawat, tapi ahli thariqah nu geus usul ilallah teu pernah ngabutuhkeun modal kos kitu. Hiji we Allah. Ketika dicoba muka 2 kali, murid anu ieu mengebersihan awak terlulus, balik maneh ka pasantren ka ditu ngaji deui ambil jurumiyah alfiyah fathul muin fathul wahab terus adi deula di ditu ulah wakat terjun kan cokot ku hiji deui plek dibere kudana dimuatan berangkat maneh ke haram sanggeus berangkat ke haram ibadah maneh di haram saliat 7 peti beres 7 peti balik lagi. Kitulah ahli thariqah ngecek keayaan murid kabeh berangkat duduaan ke Masjidil Haram sanggeus datang ke haram kuda di talian di hareupeun masjid baheula beres di talian ngadua kabeh ka Gusti Allah ya Rabb abdi nu Gusti kuda nu Gusti beserta muatanana kabeh nu Gusti abdi menghadap ka Gusti perintah guru kaula selama 7 peti abdi moal kaluar ke Masjidil Haram geus 7 poe abdi rek balik sesuai jeung perintah guru abdi arasuk ka jero masjid tawaf ibadah salat zikir meunang 7 poe 7 peti kalaluan begitu keluar kuda areuh kabeh anu saurang yang kuda sakitu geus dititipkeun ka Gusti Allah masih kana leungit keneh bae eta Gusti Allah berarti ka aing teh karunyaan bahasa kitu teh sering urang dilontarkeun ongko aing tahajud tapi pan ieu susah bae persis ongko aing maca sholawat tapi kok kaayaan huruf kieu bae ongko aing ibadah kok nanti kok sejak dari taliakeun Gusti Allah. Alhamdulillah mursyiduna syekhuna Syekh Maulana Afifuddin telah tiba di lokasi menyana lempang 2 jam kasih jalan coba harap dari jalan toh orang teruskan setik deh orang teruskan begitu musawiran mengadoa ke Gusti Allah ya Allah ya Rabbi ai kuda lain abdi muatan lain abdi dipalingna ge meureun ku hamba Gusti ieu mah meureun maling nu Gusti bae lain abdi wae sakitu kami diserahkeun sadaya-daya nyangakeun ka Gusti itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dari jalan. Tarik. Ahlan wa sahlan, marhaban. Di gunung itu. Di mana Mas? Ya Allah ya Karim. Oi. Tas. Mangga. Alhamdulillah. Kesunting sekedap teh hiji deui. Awas moal datang ka ihsan, datang ka thariqah.
Aya hiji nabi tenang, aya hiji nabi liwat ke sisi gunung. Begitu liwat ke sisi gunung ningali batu, aya cairan mancer. Langsung nabi ngaduakeun Gusti Allah, ya Allah, abdi teu kaharti di sisi gunung kieu aya batu ceurik, aya batu kaluar cai, abdi menta ka Gusti supaya dibere paham, supaya dibere paham. Coba Gusti bahasa batu. Lantaran abdi dibere paham ku Gusti Allah, maka Allah mere wahyu ka nabi. Ditanya ku nabi, wahai batu kunaon maneh kaluar cai? Sak batu lamun anjeun teh nyahoya nabi Allah, kaula ieu adalah kaluar cai, cai ieu adalah cai mata, ceurik kula turun. Cek nabi kunaon mantap make ceurik? Nu mantap ceurik ke dina Al-Qur'an dijelaskeun di kitabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya bahasa fatakun allati waquduhan nas wal hijar wa idatul kafirin. Sing sarieun maraneh kabeh annaw kana neraka allati waquduhan nas wal hijar, anu ke bakal dihurungkeun neraka eta adalah ku batu jeung ku manusia. Lalu di mana, Mang? Ku aya sakitu kaula ceurik cek batu. Moal eureun kula ceurik sakuntung kula can dijelaskeun ku Gusti manggal ka sorga. Coba ya Nabi Allah mintakeun ka Gusti kula masalahan batu supaya asup ka sorga. Nabi Allah ngadoa ka Gusti Allah, ya Rabbi, karena abdi ningali ka batu ceurik anu luar biasa, maka coba Gusti ieu batu teh salah sahiji batu nu ieu maka sorgaku. Diberi ilham Gusti Allah, mere ilham mere wahyu ka eta nabi, begakeun ka batu, batu eta bakal ka surga. Masya Allah, doa nabi. Berangkat sabulan kemudian lewatnya, ternyata China berubah. Keluar berubah. Nabi nanya deui, wahai batu kok mana geus sieukeun supaya ka surga masukkeun keluar cai. Cek barehanna cai baheula mah caina sakadar cai mata, lantaran sieun ka neraka. Cai ieu lantaran Gusti geus ngasorgakeun kaula, maka kaula ibunahna luar biasa. Cai keluar bentuk syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batu bisa ceurik sieun ka neraka, tapi bupati, gubernur, presiden teu pernah ceurik sieun ka neraka. Pemerintah teu pernah ceurik. Boro-boro pemerintah kiai na ge cajaran ceurik sieun ka neraka. Ceurik sieun teu kabagian. Proposal geus kaditukeun can turun-turun ceurik ka kiai bebaskeun bisa sampai ka kiai. Teu pernah mencarikan dosa, masya Allah. Iyalah urang teh ku batu tibatan. Urang sorangan padahal urang dibere rohani. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jam 10. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjang kene sebenarnya kumpulan dicaritakeun ya ngan ieu mah hiji bae. Lantaran geus syariat ala kadar thariqah. Lamun thariqah ieu adalah ilmu tasawuf. Ilmuna ngaranna ilmu tasawuf, jurusanna jurusan thariqah. Sasaranna adalah qalbu. Gelar ngalaksanakeunana adalah zahir, pagaweanana adalah ubudiyah. Ieu thariqah ulah sabarangan kudu boga syekh mursyid, kudu boga penuntut, teunang asal boga buku berangkat teu bisa. Lantaran teu ngayahokeun kesalahan-kesalahanana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir manusia di mana geus datang ka Gusti Allah bakal dibere hiburan. Hiburan anu kula bakal dicaritakeun tilu, cuman hiji bae lantaran geus aya Syekhul Mursyid. Hiji bae. Ya nu kula dicaritakeun minggu 2 pending. Hartina dibere hiburan teh kieu. Zaman Raja Harun al-Rasyid aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Kula kamari ka Baghdad ziarah ka kuburan Bahlul. Bahkan jamaah-jamaah nanya ka kula, "Kiai,
dan bahlul kumaha dongengna didongengkeun ku kula di Baghdad. Ieu singkat dabai hiburan ahli thariqah nu geus usul ilallah. Cek Raja Harun Ar-Rasyid bahlul kula asana kula 10 poe teu manggih-manggih hanjeun mohon tas mana bae kula geus ulin jan raja ulin ke mana tuh ulin ka neraka jahanam anu bener sembarangan bae ulin besok ka mana bae bener ka mana bahlul ka neraka jahanam haji ngapagi ah ngeut naon tuh ka neraka nangan geus jangan ya jangan rokok ya kan sekarang anak Harun Ar-Rasyid bahlul kumaha lakon coba ka neraka eta kieu barang kula datang ka ditu ka lawang neraka jahanam kula negor ka malaikat mana lawang neraka ieu coba bukakeun deuk naon kula hayang numpuk ka jero masuk sembarangan di neraka kula hayang naon coba deuk naon nyangan serius jangan rokok cek ini hadi brojak beki ngerokok dibukakeun gancang bae dibukakeun asup ka jero bahlul mana sen cenah neraka cikan jeung Nabi saleh ternyata usah saya detik aja wahai malaikat penjaga neraka ini mana sen aya anjeun salah kula bahlul ente bahlul oh bahlul model ente mah kan neraka moal manggih seuneu jang saha tuh neraka seuneu di mana neraka mah eueuh seuneu dan tempat seuneu bahlul maksudna kumaha jelas ye cek malaikat di neraka mah teu aya seuneu engke nu bakal ka neraka nu mawa seuneu tuh urang cikupan ngadu kotok bakal ka neraka mawa seuneu urang belaraja nu main gaplek mawa seuneu ka neraka pemerintah nu korupsi seuneu ada bola bakal mawa seuneu urang sorangan ternyata oh teh usaha nu tak bosan nu katakan jeung Nabi di neraka lelumpangan teu mangiseun waliullah di neraka teu mangiseun adi brojak kali ge sakengkeong mangiseun usaha di neraka mah ternyata seuneu bawaan urang pemerintah teh jujur teu adil mawa seuneu kiai anu bangga ku ilmuna teu bisa ngamalkeun ilmuna seuneu dibawa jawara-jawara mawa seuneu ka neraka wayangna sakitu mudah-mudahan urang disalamatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan urang diaku murid Tuan Syaikhul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu azim wa fadhu anhu birrahu wa madadahu ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, syariat tarekat ihsanna wusul ilallah hakikat kukula moal dicaritakeun hanya sakadar